Ibu murka Surabima dipandang dalapan patokan dina kehidupan anu disebat asta berata Surabima. Nu kahiji taat kana mangus kawasa. Nu kadua taat ka ibu rama. Nu katilu nyaang kalemah jai. Nu kaopat biara seni jeung budaya. Nu kalima kuatkeun silaturahmi. Nu kagenep silih anjangan jeung dulu. Nu katujuh teguh pengkuh kayakinan. Nu kadalapan dipahing mun rek jalil kana janji. Sing